Surat Ghafir kawitan ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi syakkim mimma ja'akum bih. Hatta idza halaka qultum la yab'atsallahu min ba'di rasula kadzalika yudhillullahu man huwa musrifum murtab. Alladzina yujadiluna fi ayatillahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan 'indallahi wa 'indalladhina amanu kadzalika yatba'ullahu 'ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Wa qala fir'aunu ya haman ibni li sarahan la'alli ablughul asbab asbabas samawati fa attali' ila ilahi Musa wa inni la'adhunnu kadhiba wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'a 'amalihi wa sudda 'anis sabil وَمَا كَيْدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ. وَلَقَدْ جَنَّ سَأَسْتُنَا جَاءَكُمْ geus datang baheula ka aranjeun Yusufu Nabi Yusuf mingkoblu bil bayyinati teh baheulana teh mingkoblu bil bayyinati mawa keterangan-keterangan anu jelas famaziltum fi syakkim mimma ja'akum bih tapi aranjeun angger we mang-mang atau ragu-ragu dina perkara anu dibawa ka aranjeun ku anjeunna teh hatta idza halaka nepi ka barang anjeun halaka ruksak atawa paeh maksudna mah kultum aranjeun nyarita la yab'atsallahu man ba'di rasula Allah moal ngutus deui rasul sabadana kadzalika tahkitu yudillu nyasarkeun Allah Allah man kajalma huwa nu manehna teh musrifun kaleuleuwihan murtabun jeung ragu-ragu we marangmang we kitu ragu-ragu teh mangmang nya basa Sunda mah alladzina nyaeta jalma-jalma anu yujadiluna ngabarantah fi ayatillahi dina ayat-ayat Allah bighairi sultanin kalayan tanpa alesan atahum nu datang kamaranehanana teh kaburo kabura maktan indallah gede pisan bebendon
mungguhing Allah wa indal ladzina amanu jeung mungguhing jalma-jalma nu ariman. Kadzalika tahkitu yatba'ullahu Allah netepkeun ala kulli qalbin kana setiap hate mutakabbirin anu takabur jabarin jeung wangkelang. Wa qala fir'aun jeung nyarita fir'aun ya haman ye haman ibni jieun li keur kaula sorhan menara la'alli mudah-mudahan kaula teh ablugu nepi al asbaba kana sababara jalan asbaba samawati nyaeta sababara jalan ka langit langit fa attali'u rek neuleu ila ilahi Musa ka pangeranana Musa wa inni jeung kaula teh la adzunnuhu geus nyangka ka Musa teh kadiban bohong wa kadzalika jeung tah kitu zuyyina dipapaesan li fir'auna ka fir'aun su'u amali goreng patut pagaweanana wa sudda anis sabil serta dihalangan kana jalan tina jalan anu bener wa ma kaidu fir'auna illa fitabab jeung henteu tipu daya Firaun teh kajaba tipu daya anu ngarugikeun. Ayat-ayat nu ngawitan tadi nerangkeun ngeunaan kaayaan Nabi Yusuf alaihissalam anu tangtos ku urang oge tos terang Nabi Yusuf baheula teh kitu tah tapi keukeuh we jelma-jelma harita teh masih keneh embung nampak kana ayana hiji rasul nyaeta Yusuf alaihissalam. Padahal anjeuna teh parantos nyandak keterangan-keterangan, dalil-dalil, urusan akidah, urusan ibadah jeung sadayana muamalah kitu. Tapi hese pikeun diajak iman teh loba pisan alesanana. Nabi Yusuf ge nugeus jelas kumaranehanana kanyahoan tapi keukeuh ragu embung nampak kana ajaranana. Ajaran Islam oge nu dicandak ku Nabi Yusuf alaihissalam teh. Kalah kaloba alesan kitu tah. Maranehanana teh. Alesanana nu tangtu. Maranehanana teh. Kumbung na iman tapi kekeh we kitu
diutus ku Allah peken ngaislamkeun rakyat Mesir harita teh. Nabi Yusuf teh pan di Mesir. Malah diurus nage baheula ku keluarga kerajaan. Seueur dicarioskeun malah ganteng pisan cek urang dieu mah kitu. Tapi ka istri raja ge ngudag-ngudag ngaduduh we geus kanyohoan teh tah ku raja. Nah cenah maneh kitu cek urang cicing di dieu bere dahar di dieu. Kajeng kitu cek majikan urang ari pek teh acukna nu soek teh pan ti tukang lain ti hareup. Pika waktu sarita aya numutuskeun lamun bajuna ti hareup nu sobek bener tapi lamun ti tukang tah pamajikan anjeun cen nu salah efek teh nya we na tonggongna nu ruksak teh acuk anjeunna lantaran lumpat kitu. Nabi Yusuf teh alimeun hareupna teh lumpat bedol acukna teh sobek kitu tah. Nah kabeh dieunakeunna mah leres diangkat Rasul oleh Allah pikeun ngaislamkeun urang-urang Mesir kitu. Geus ditembongkeun ajaran Allah mujizat-mujizatna oge. Tapi keukeuh narolak urang Mesir teh. Malah anu didagangkeun teh jabatan jeung kakayaan kitu tah. Jabatanna luhur kakayaanna loba masyarakat teh apa ningalina teh kana jabatanna naon? Duitna naon wae kitu. Nepi ka kiwari ge kitu pan. Mending taat ka dinya loba duitna. Mending ka dinya luhur jabatanna. Tetingali karena agama nama kitu tah. Teras wae Nabi Yusuf teh tangtos sebagai seorang rasul nya akhirna mah kitu kunu kalapir teh ditinggalkeun kabeh dieuna keturunanana akhirna mah aya deui pan Nabi Musa alaihissalam kitu deui eta oge keur ngaislamkeun rakyat Mesir, raja Mesir kitu Firaun kasohor waktu harita teh disembah-sembah da loba harta kakayaanana. Da kitu tadi tinimbang taat ka Rasul mah gentosna Nabi Yusuf aya deui kabeh dinakeun Nabi Musa tah keukeuh peuteukeuh da tadi oge nu diudagna ku masyarakat waktu harita teh lain urusan iman ka Allah iman ka Rasul lain urusan ibadah tapi nu diudag teh nyaeta harta kakayaan rejeung jabatan anu dipiboga waktu harita teh. Jalma-jalma anu bersifat tomak kitu tah. Tong boro hayang kana ajaran Islam teh. Kalah ka ngalawan. Maranehanana narolak kana ajaran Allah nu ditepikeun ka maranehanna teh. Terus minta dalil mana cenah ieu bener kitu. Geus dibere keterangan angger we embung
pikeun taat ka para rasul teh tingawitan Nabi Yusuf ti dituna terus kabeh dieunakeun Nabi Musa alaihissalam tinimbang taat ka rasul mah leuwih ngutamakeun naon anu diajarkeun ku nenek moyangna kitu tah. Kumaha ceuk kolot urang we cenah baheula kitu tah malah nepi ka ayeuna oge kitu. Padahal kataatan nu jiga kitu teh teu bener lantaran lain nu dicandak ku para rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Allah di dieu ngajelaskeun kumaha hukum-hukum anjeuna keur jalma-jalma nu nutup hatena embung narima wahyu ti Allah nu waktu harita geus diajarkeun ka rasulna tapi hatena keukeuh peuteukeuh ditutup nolak kana ajaran eta jauh tina hidayah Allah naudzubillahi min dalik. Akhirna mah kaangkuhan jeung kasombongan anu kumaranehanana dipiara teh mun kiwari mah mun bener mah atuh meureun laloba duit cenah tuh mun bener mah meureun laloba baroga jabatan kitu jadi hitungna teh kadunyaan keur ngukur kana agama teh dunya nu ditinggalina. Tapi sok sanajan kitu kesewenang-wenangan maranehanana nu nantang kana wahyu ti Allah akhirna mahatena ditutup teu bisa narima deui nyatang tu paehna ge aya dina kakafiran. Eces di dieu alladzina yujadiluna fi ayati bisu bighairi sultanin atau ta kabura maktan indallah wa indal ladzina amanu gede pisan bebot bendona ti Allah jeung ti jalma-jalma nu beriman tah kitu Allah geus nutup kana setiap hate anu memang sarombong jeung hirup sewenang-wenang. Naudzubillah. Umur nu diukur ku waktu nu bakal kapanggih iraha wae oge tungtungna nu bisa jadi ieu teh teu kanyahoan jeung memang kitu da ujug-ujug. Memang sok aya anu teu damang heula. Akhirna pupus karaos itu karaos ieu rieut cenah kitu. Naha geuning tilami teh ngantunkeun ceuk basa urang mah. Tah dina hirup kumbuh urang ge kitu moal salamina jag-jag waringkas jag-jag belejag pasti aya tungtungna aya nu teu aya tanda-tanda keur bersenang-senang keur gumbira keur itu keur ieu. Naudzubillah nu doraka malah gumbira nage sok aya nu kitu tah maot cenah di hotel anu cenah di hotel maotna teh teuing jeung saha pacantel sok aya nu kitu nuduhkeun yen urusan hirup di dunya lain anu urang
aya nu kagunganna Allah nu maha agung. Kumargi sakitu apik-apik dina hirup urang mangrupakeun perkara keniscayaan. Da manusia moal bisa salawasna, malah moal bisa tuwur tawar abdi hoyong isukan mau teh ke kareup teu meunang, malah kikituan teh da lain didinya. Nu penting mah urang aya dina magfirah Allah sarta aya dina husnul khotimah. Saparantos nyarioskeun ngeunaan Nabi Yusuf teras ka dieu keturunanna oge. Nabi Musa alaihissalam tah ayat salajengna nyarioskeun Firaun anu nolak kana ayana Allah. Waqala jeung nyarita Fir'aunu Fir'aun, ya Hamanu ya Haman, ibni gerang bangun li ker kaula sorha, bangunan anu luhur. La'alli hayang kaula teh ablugu nepi al asbaba kana jalan-jalan kitu. Hayang manggih jalan cenah didinya. Nu ngantirkeun ka ditu. Fir'aun teh marentahkeun ka menterina lah, perdana menteri Haman ngaranna teh. Sok aya diurang nami Haman teh. Aya ge Hamamnya. Hamim. Aya Hamim mah panas ya. Tapi aya Hamim ge artosna babaturan kitu. Hamam entong nami Hamam ge da WC Hamam mah kitu. Ya, kadep si aya incu padah dina Quran aya. Entong kadep. Ye Haman ye penguasa nak, mun aya nama menteri nak beren menteri pembangunan naon tah. Hayang mangnyeunkeun tempat nu luhur, hayang nepi ka jalan ceneangan Pangeran Nabi Musa eur kiting ngalian cenah ku saya cenah ka ditu Pangeran Musa cenah kitu. Dijieun dukating sabara puluh taun nyeuna teh eta. Ayeuna aya keneh sesana teh. Nu dijieun baheula teh. Naon namina? Hat? Piramid. Aya keneh piramidna nepi ka ayeuna. Bangunan jangkung pisan. Anu di Jakarta mah anu caket Masjid Al Istiqlal naon namina? Monas. Monas tah model kitu. Tapi ieu mah sanes tembok ku bata batu. Jangkung model kitu. Terus naik ke Monas teh can? Teh can? Tongerakeun atuh kudu tiasa naik ka leuhur ka dinya nyewa kitu tah. Pepurihun atuh ka eta henteu. Ya. Monas ka leuhur tah kantos ya ningali ti dinya ka Jakarta. Tah ieu ge yeuh di Mesir. Henteu di kota napisan sih
Tanes di Kairo tapi rada tebisa eutik lah mungkin bangsa ya 20 kiloan meureun ka luar kota tah ka eta tempat nu titah dijieun ku Firaun nepi ka ayeuna aya keneh itu malah diluhurna teh aya semacam mendi urang mah peti ya peti tina batu peti na teh kateung kumaha mawana ka luhur eta geunan naik di hararese kitu aya peti nu baheula Firaun teh di dinya diteundeunna teh pakai kuburan Firaun gitu. Pan Firaun teh ngudag harita teh ka Nabi Musa alaihissalam ari pek teh Nabi Musa majeng kaumna salamet ta di laut teh da piwaran ku Allah tancepkeun teuna tah iteuk anjeun nah jadi jalan atuh cai laut teh teu. Jadi jalan cilaut teh. Tapi ka teu ka udang ku Firaun teh tah. Nabi Musa alaihi salam jeung kaumna manehna nu tikerlep. Ngaranna ge atuh dina cai komo di laut paeh tah Firaun teh. Ngan ku Allah diterangkeun dengan dina Al-Qur'an. Kitu badan anjeun mah rek disalametkeun nyawe dicokot ku kaumna teh dibawa diteundeun tadi mana diteundeun teh tadi ya di tempat anu jangkung teh nu nitah dijieun ku manehna ah di dinya teh kuburna teh nah ternyata memang diawetkeun badana teh kitu tah. Ku cai tina cai disalametkeun ngahaja supaya aya sesana nepi ka ayeuna ge aya keneh. Kitu tah. Di abdi mah ya potona yeuh isukan bagikeun tah ku yeuh Firaun awakna aya keneh. Nah, ayeuna mah disimpenna di museum. Firaun teh kitu. Geus teu aya dina tempatna baheula nu cenah rek dipake ningali ka dinya Pangeran Musa teh di mana ieu rek diudag ku saya kitu tah. Teu aya teu kapanggih teu disangkana teh ngajirim kitu. Penepi kana panto-panto cenah di dinya jalan-jalan hayang neangan cenah di mana ieu dina surat Qasas ayat 38 mah Firaun teh nepi ka nyarita kieu wa qala Firaunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi fa'kidli ya hamanu 'ala tini faj'ali sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu minal kadhibin jeung nyarita Firaun teh ya ayuhal mala'u ya para pembesar negara ma'alim tu te nyaho saya mah lakum pikin aranjen min ilahin goiri ti pangeran salianti kaula cenak itu saya cenak itu Tuhan teh jadi Firaun teh ngaku sebagai Tuhan gitu toh. Ma alim tulakum min ilain gueri. Teu nyaho ya. Aya pangeran di salianti kaula. Tuh,
Coba. Faukid li ya Hamanu, ye duruk tanah teh Haman, gitu. Alatin kena tanah. Duruk tanah teh nyen bata teh amun ayeuna di urang kitu nyen bata bata kok paj'ali sarha jieun keur kaula teh tempat anu luhur pikeun nempo kana pangeranana Musa cenah kitu keukeuh hayang nempo kana pangeran Nabi Musa hayang nempo ka Allah kitu ta. Wa inni la'adhunnuhu minal kadhibin. Saya teh boga kayakinan tah ka Musa teh bohong cenah kitu tah. Firaun tah. Ayeuna araya keneh teh kitu Firaun di zaman kiwari. Aya kitu ya. Aya keneh nepi ka kiwari oge. Jadi Haman teh titah nyeun bangunan nu luhur gede kitu ta. Pake tangga deui ka luhur teh keur ngintip ka pangeranana Musa cenah kitu. Eleh Musa teh bohong cenah. Mana cenah pangeran nu sebut di langit teh pan eueuh ku saya ge diilikan tu ka luhur tangga cenah. Tidinya tepan ningali ka luhur kana bangunan anu luhur teh. Iya. Maksudna tangtu teu aya sanes iwalti memang manehanana teu percaya ka Allah nu parantos diajarkeun ku Nabi Musa. Padahal Musa teh pan kaasup nu diurus oge eta teh. Keur leutikna teh kitu ta. Maksudna kitu teh supaya teu percaya rayatna waktu harita ka Musa alaihi salam nu parantos diutus ku Allah Subhanahu wa taala. Naon maksudna Firaun kitu boga ambisi hayang ngelehkeun kitu ka Musa teh. Sajaba memang dikawasa ku nafsuna kitu. Embung rakyat Mesir waktu harita taat jeung iman ka Allah. Hayang kamanehna we malah ngaku pangeran segala rupa. Saya cenah pangeran aranjeun mah. Kitu. Tu tempo dina ayat sanes mah sebutkeun. Pan walungan handapeun suku saya cenah eta teh kitu. Maksudna teh walungan anu kacida pisan ageungna di Mesir teh sungai. Sungai naon? Nil tak kitu tak memang ageung pisan kitu mungkinlah bangsa 700 meteran atau 1 kilometer lah lebarna teh kitu tak malah kungsi turun noelan China meni herang pisan cek ieu teh geus ngaliwat sababaraha negara cai teh herang kitu teu kuas diurang krek ngaliwat sababaraha kelurahan ge geus kiruh lin kiruh deui geus bau kitu tah warnana hideung pinuh ku runtah kitu tah ya geus puguh hari cangkang eta mah naon cangkang rokok mah kitu tah didinya paralin kitu ya ni bersih pisan. Padahal geus ribuan kilometer eta teh. Ti Sudan Sungai Nil teh. Ti ditu ti Sudan ge tebih deui ti nagara naon lah ti dituna mah. China herang pisan. Kitu tah beda jeung di urang.
ya. Komo aya nama leuweung ruksak di mana-mana jadi taluaran we tangkal kaina geus kitu tanahna dituaran di naon naon ai tanah mah di gali kitu diangkut keur nyeuran sawah rek di jieun imah cen di dinya. Jadi urang ruksak itu datang hujan banjir banjir kita kota Bandung mepan kamari banjir we kitu teh da geus teu aya tempat penyimpenan cai kitu geus puguh Kabupaten Bandung komo Bandung Barat make wari keur rame pisan lain ngan sakadar di dinya di Indonesia sagemblengna beak tanah teh kitu komo kiwari mah geus dijualan ting sahan meulina eta ya. Keteuing lah pokona mah geus digadekeun tah Indonesia teh kop sing beak kitu da sakedeung ieu meureun di dunya teh hutangna bayar ka dinya kumaneh engke kitu naudzubillah hutang sahanya di Indonesia teh yeuh tang pa presiden pa wakil anggota dewan para menteri atau hutang saya teh nu loba pisan teh boga hutang tepan ai dina riwayat hadis marpi ka rasul ge embung nyolatan ka jalma nu boga hutang lamun can dibayar kitu jiga tong disolatan ieu ge nya boga hutang gitu. Dan mual asup ke surga cina. Ibu bisi aya hutang bayar teh ayeuna. Kudu puguh catetan anak. Mun teu nu abdi pangmayarkeun atuh. Wihandai ka masalah Firaun nu geus nyieun piramid tah nu luhur pisan. Alhamdulillah geus nincak teh ka dinya. Oh iya yeuh pagawean si eta teh baheula. Kitu tah. Haman ya menterina naik tangga kana tangga ieu lah naon teh. Lamun aya tempat baheula naik ka luhur teh aya parage kitu teh. Sanes tangga mon tatapakan we kitu ka luhur naik capek oge sih da jangkung kitu ta kateuing 100 meter sabaraha ta ka luhur teh ka 200 da capek nu penting mah kitu tah Firaun baheula angkuhna luar biasa ya geus nyieun naon anu kumanehna dianggap tempat pikeun nembongkeun kana kaahangkuhanana da hayang ningali ka Pangeran Musa tea ka Allah Subhanahu wa taala eubeuh cenah bohong tah Musa teh kitu fa attaliu ila ilahi Musa wa inni la adzunnu kadiba rek neuleu ka Pangeran Musa teh saya boga keyakinan bohong cenah tak itu tah nu teu iman ka Allah model Firaun anu kiwari memang ciri kakafiranana kabohonganana ngahaja ku Allah digambarkeun masih aya keneh kurut kaangkuhanana eta nu ngaku pangeran waktu harita bohong cenah rasul teh dibohongkeun kitu mun baheula raja-raja kaasup Firaun nu kasohor kitu teh da memang beunghar pisan di Mesir. Wa kadzalika tahkitu zuyyina dihiaskeun li Firaun keur Firaun
Su'u amali goreng patut pagaweanana wa sudda anisabil jeung dihalangan tina jalan anu bener da geus nembongkeun kaangkuhan tea kitu ta. Nepi ka iraha wae memang kaangkuhan-kaangkuhan ku para pamimpin di mana wae iraha wae engkege bakal jadi bukti tangtu. Oh, ieu mah keur paanu dijieuna nya, kitu kan nepi ka ayeuna oge. Ya. Yeah. Keur jaman paanu dijieuna mun ayeuna basa nama infrastruktur gitu. Infrastruktur mun ayeuna mah. Tapi jadi persoalan bukan infrastrukturna tak jadi soal teh. Maksud ngabangun eta padahal kalituna seueur pelanggaran-pelanggaran kana ajaran agama. Tah kitu Firaun baheula dihiaskeun ka manehna. Da kitu ai para pamimpinna. Nepi ka iraha wae oge. Rek nyieun perhiasan-perhiasan. Tah ieu keur jaman manehna, ieu jaman manehna, ieu jaman manehna nepi ka kiwari oge pan kitu. Ya, keur jaman panu kitu tah. Tapi lamun jauh tina agama mah sama sekali ieu oge mawa picilakaeun kitu tah. Nepi ka kiwari eta Masjid Istiqlal kasohor pisan saha nu nyeuna eta teh. Pan pi ka kiwari ge kitu. Oh, jaman paanu cenah dijieuna. Untung masjid tempat ibadah ngocor ganjaranana kanu nyeuna kitu. Kanu boga ideena. Kitu tah. Tapi nu tadi mah su'u amali wa sudda anisabil jeung dihalangan tina jalan hidayah, jalan anu bener teh. Tah pangawasa baheula model Firaun seperti kitu. Nu nepi ka iraha wae aya modelna kitu. Malah bisa jadi ditaluturkeun jadi hiji kebanggaan kitu. Da Firaun ge baheula kitu. Untung lamun tempat ibadah baheula aya masjid agung di ditu di dieu. Oh, eta teh paanu ideena harita teh cenah kitu. Sok biasa pan. Di urang oge mudah-mudahan tempat ibadah kaum muslimin jadi ide para pamimpin teh. Oh, canai masjid didinya tah. Yoh, jeun heula kitu tah. Masjid didinya keur masyarakat. Masjidna leutik cenah butut deui geus jeun. Mun ayeuna mah tina APBD, tina APBN kitu tah. Wa ma kaidu fir'auna illa pitabab jeung teu tipu daya fir'aun teh iwalti mawa kana karugian kitu. Tapi jelas naon anu digambarkeun dina ieu ayat teh. Kumaha Firaun ambisina dina kahirupan dunya teu percaya ka rasul tiba bihari nepi ka kiwari ge memang kitu ambisi manusa mah.
malahan dina surat Al-A'raf surat ke-7 ayat 138 Allah ge nerangkeun ngeunaan karugian-karugian teh inna haulai mutabarru ma'hum fi wa batilu ma kanu ya'malu. Saestuna maraneana dihancurkeun ku kapercayaan nu dianutna jeung bakal teu aya gunana naon anu kumaranehanana digawean. Teu aya katarik ku kaimanan ka Allah, kaimanan ka para rasulna, ka asup rasul nu panungtung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalah ka leuwih jauh tina ajaranana. Anu kuduna mah tangtu nguping rasul teh sanes ngan sakadar kumuji nu biasa urang sok ngucapkeun sallallahu alaihi wasallam ka rasul-rasul nu sanes oge osok nyebat alaihi salam. Da memang kitu kuduna ka rasul teh. Allah wae dina Al-Qur'an rangkeun innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah jeung para malaikatna maruji ka nabi Bi Muhammad. Matak ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Yeuh jalma-jalma nu ariman baca salawat jeung salam ka nabi teh maka urang sok nyebutkeun sallallahu alaihi wasallam. Kitu ngahormatna ka rasul Allah anu geus ngabimbing ka urang sarta jadi uswah hasanah keur kahirupan para umatna nu kuduna memang jadi tuntunan kanggo urang sadayana. Kitu tah hirup urang kumbuh dina sagala rupa oge. Rasul parantos nyontoan ti perkara nu urusan akidah ibadah geus puguh muamalah malah urusan kanagaraan oge. Urusan basa-basi kahirupan sadintenna oge anjeunna kacida pisan sopan santuna. Kitu tah kasaha bae oge. Nu katah urang tiasa teu nurutan sopan santuna kitu. Malah kabojona ge rasul matarap marentah ai urang sok marentah leung. Atau sering urang mah. Cokot itu, cokot ieu, sadiakeun itu, sadiakeun ieu, cenah kitu. Geus da sadiakeun teh samu. Nah, atuh diseepkeun aa. Nya da geus sabeuh cenah kitu. Aki-aki maksudna mah kitu teh. Teu meunang mubazir oge saeutik ge. Rasul mah apik pisan barang tuang barang leut oge. Tarae nu nyesa. Kita punten ka ibu-ibu nu sok nyesakeun we dahareut. Ibu-ibu di ditu di dieu mah tara. Dibawa di dieu mah kitu, dibawa tar disesakeun. Gitu. Tapi nu paling penting mah memang uswah hasanah ti para rasul kalebet rasul terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam
eta tangtos jadi panutan urang sadaya dina sagala kahirupan urang, apik oge dina kahirupan urang tea kitu. Gambaran anu tadi kumaha Nabi Yusuf alaihissalam salajengna, Nabi Musa alaihissalam ngahareupan dakwah waktu harita kacida pisan beratna, termasuk para rasul nu iraha wae kalebet nu panungtung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tong boro rasulna ulama na wae dihinakeun kitu nepi ka kiwari oge kitu teh. Nu ngaran ulama teh diinjak-injak mun bisa mah. Itu ya geus diinjak-injak ya kitu. Tah ulama kamari aya naon acara majlis ulama misalnya sabara tanggal 25 nepi ka 27 di Jakarta, cariosna mah babarengan kumaha ngawangun Indonesia kahareup tapi luka teuing ye kitu. Tapi nu jelas mah mudah-mudahan Indonesia kiwari sokomo isukan cenarek pemilu lain di urang mah moalnya mah da atos urang mah kitu ta kateuing ye saha nu rek dipilihna keur ngawangun keur mimpin daerah-daerah. Penting mah mudah-mudahan nu sukses teh jalma-jalma nu ariman anu jalujur pikeun ngawangun umat khususna kaum muslimin nu di Indonesia keur salangsara pisan kiwari kitu tah. Sokomo sagala rupana geus laleungit ya geus puguh leuweung mah beak tanah-tanah ge duka teuing yeuh. Wallahu alam bisawab. Sakitu mudah-mudahan urang sadaya ada dina magfirah Allah Subhanahu wa taala kana sagala dosa nu ageung nu alit karaos teu karaos ting magfirah ti Allah sarta urang mudah-mudahan aya dina husnul khotimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.